Lantaran budar penolong anak maning mot nyelawang budu palingka nacar doan nanging ora kurareka kandangnya tepungnya panggerongnya malung malung besok kawe tambah bingung soket latar juang jaya godong ama mau sawece sing dadi pilihan di
wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. La haula wala quwata illa billah aliyil adzim. Amma ba'du. Wabil khusus Ibu Sutiem, Ibu Satiem, sak keluarganipun ingkang kula hormati, Priagung para rawuh, pepayung agung pangembating brojo, satriyaning negari sipil abri ingkang kula taati, wabil khusus Bapak Kiai, Ibu Udah, Bapak Haji, Ibu Hajah ingkang sinanding dening wahyune kitab suci na ingkang kula taati. Boten supe rombongan kuda lumping muncul Jaya Group. Kersanipun Bapak Sabar ugi langkung sabar-sabar. Nuwun pangapunten Pak Sabar, bedalipun kapedhot rumiyin. Niki dulur kula enteng teng riki kendang niki Mbak Junong. Alhamdulillah. Leres niki Mbak Junong menawi lepatnya. Mangga titip niki dulur kula Mbak Junong. Ning sing Junong bathukek ngandhap mboten Junong. Pangapunten. Niki kula katimbalan kersanipun Mbak Eka, putranipun Mbak Nunung, Titi Wanci kolomangsanipun, ingriki piwejangipun Mbak Satiem, mugi-mugi tumetes datang putranipun, menika lare gedhe derajate dawa umure, ahli ilmu, ahli taat, ahli amal, ahli soleh. Amin amin ya robbal amin. Para wartawan dipersilakan untuk meliput sepuasnya proses acara sawer ini. Juga ini jangan lupa rombongan kuda lumpingnya untuk sering ditayangkan. Amin amin ya robbal alamin. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Sim kuring mimiti muji nyebat asmaning pangeran anu murah di dunia na nu asih di akhirat na nu asih ka abdi abdi na nu asih ka kanca kanca na ampun amit ampun amit ampun kanu kagungan lembur amit kanu kagungan bumi tapi kanu kagungan balik maafkan juragan anak ucalik jadi candolin ucalik napang jagalan sarabu napang pajangan nada ampunnya para lu nada jembar pangampura kalu kanu apung kahandap kanu kawasa nu dianut anu agung nu disembah nu kawasa dianut anu agung nah disembah nu kawasa mun turun di marga ayu datang nanti mareca pada mapai mapai katumbiri untang kanu kawasa rarepe pamegat istri rek ngawuruk putra putri diwuruk sang kaharti jaga nasi getol nyantri kuring neda sukarela kuring badek nyawer heula nohonan pada kaula sake mamalila bismillah damel ngawitan mugi gusti ngawidian nyarioskeun pangaturan dada melana pangeran pangeran nulangkung kersa sagala manitiasa pepeki sidunya rosa anajeg jadi manusia manusia kersayang widi muntang kadat maha suci nyuk truk lacak tapak tadi asal tina nur ilahi nur cahaya bakal manusia manusia wawada rasa rasa ngerasa rumasa kersaning maha kawasa kersaning yang maha agung nur cahaya netes kaidung temata jadi bingung sana jan betengah kembung salapan bulan dikandung di garba indungnya lindung tihulat teboga luhung sumawana hirup linglung
sabulan eger ngaherang kasrot cahya gumilang sate acana rumingkang tegeeng tehariwang dua bulan ger lumegang te acan kene kasawang antosan hoyong anjaclang dunya nu bakal kasorang katilu bulan gumulung dilebet kandungan indung tepang jurung pasrah kanu maha agung kaopat bulan mangrupa tapi gegeh teu ngarasa-rasa ti indung ti bapa nu jadi panggeuing rasa lima bulan nembe usik sakedik kami sakedik raga nyawa bibir intik ngebel sautak saeutik genep bulan bade malik kantun ngantos koyok salik menyembangkan satungtik rasa hirup kapi milik tujuh bulan maju kolot tapi sosat temelotot lengan tara cuka cokot sumawona sosorongot kadalapan bulan ngora kadunya tereng umbara jauh ke rasa sangsara deket ke rasa gumbira salapan sapuluh medal ngaguar rokat tinggal indung berang gedu akal kop nyokot kasur jeng bantal dirawu ku indung berang ibu ramah suka senang tatangga pada daratang rebul pada koyong terang hoyong terang kaputrana nu nembe lahir kadunya ele itu henteu nyana mani bijil cahayana mani mancur mani guyur salembur silitaro sareng batur hayu urang muji syukur kayang widi putrana mugi abadi sing jauh balai sing jeur eulis asep rejeki ku eulis asep masing kaharti pepeling bapak paraji regepkeun masing kaharti regepkeun eulis asep ayeuna ku pangdangu duanana ulah sadangu danguna mun lain dangunana pangdangu sareng socana socan ningal duanana ulah satingal tingalna lain tingal dieuna soca sareng pangambungna diang anu duanana ulah saangseangseuna mun lain angseunana pangambung sareng bahamna lamun baham rek ngucapna ulah saucap-ucapna mun lain ucapeunana lamun baham rek ngucapna lamun deungeun rek nyokotna ulah sacokot-cokotna mun lain cokoteunana lamun leungeun rek nyokotna lamun syukur rek nincakna ulah satincak-tincakna mun lain tincakeunana nincak jalan nu sampurna dunya katut akhiratna nyicingan rasa nikmatna supaya waras badanna lamun eulis asep hayang sehat subuh-subuh udang gewat candak sabun sareng sikat gebrus siram masing rikat beres wudu gewat mulang ka masjid terus sembahyang salat subuh ulah berang kitu kawajiban urang upama diajar ngaji sing sudah tekad taji kobola mun rek diuji supaya aya pangaji mun panyacep menang loba ulah dipake balaba anggeur mampel dikeun domba tangtu rendeh jadi loba tungtuna mangpatna panjang pipegleut geus pujang moal isin lamun nganjang kaparawan nyandak sinjang syukur makmur loh jinawi pinterna mawa pangarti komo lamun pinter ngaji ta eta ilmu sajati sajati ilmu ti gusti mawa nasing ati-ati ucap lampa masing surti satincak-tincak nangarti mulyana hadis jeung Quran nuduhkeun jalan pangeran keur mepes rasa sorangan sangkan tiis pipikiran pikiran ku hate urang da urang bakal namulang lamun hayang ulah ringrang sing daek milari luang luang na geura ditoli nu goreng ulah ditoli nu hade masing kapanggi bapanya werte parantos mung kantun bade wawartos kaundangan anu ngartos mugi sami padangartos sadayana nu dicarioskeun anak lebetkeun kana manahna noropong jalan sampurna sampurna dunya akhirat disarengan sareng salat ka ibu karamah taat pang doa sepu mangpaat jagong tur benang unun dunungan bagia sumping cikur jangkung pamuraan anaking paralaiting tutut gunung keong remak
sumangga gragecali. Alhamdulillah Ibu Nunung pinter. Alhamdulillah. Onten teng panggung, Bu. Nek onten teng panggung, nggih, teng panggung. Teng gunung junung angsal ayam. Mangga Bu Nunung teng panggung spesial. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Barokah Bu Nunung merata ngalur ngidul ngetan ngulon. Pun pintere gawa baki mbaranga. Alhamdulillahirabbil alamin. Matur nuwun Bu Nunung. Ibunipun Mbak Eka niki, Mbak Ekane siwet kanggo teng tangkeban pada dene golek rezeki. Para bapak, para ibu miwah hadirin sak mudayanipun. Ibu Satiem ngitung tahun ngetang bulan dipun petung nalar untung petang nalar gampang undi onten wedal kangge ngawilujengaken putra lan putunipun dinten saniki ngajengi dalu mangke dulur saking kidul sederek saking ler kadang tua saking wetan kadang anom saking kulon dipun kempelaken boten anamung dipun suun kempel doanipun mugo-mugo wilujeng Ibu Satiem lan putra putunipun lare menika mugi-mugi dawa umure gede derajate jembar koncarane ahli ilmu ahli tongat ahli amal ahli soleh. Ibu Satiem utang basa taur nyata nyatane sampun dipun leksanakaken jengan diko kula atur nyekseni nggih. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.